Bismillahirrahmanirrahim Alamin Wassalatu wassalamu ala barakatuh Ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sabi ummati ajma'in Alhamdulillah Nabi ma'alam tanah wa'alim nama yang fauna wazidna ilma Walamma aroda jengdina samang-samang sanga maksad Saha Allahu gusti Allah Ta ala maluhur Allah Ibroza hakkiiko tihi karena nemrakun karena hakekat Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Al Muhammadiya yati anu bangsa Muhammadiyah itu hakohh hartina hakekat Kangjeng nabi Muhammad dina bentukkhaman saana warohu jeng ngaadohirkun kakang jeng nabi Muhammad jisman bari na jisim waruhan jengruhhu bisuuroihi sarta perangainakangjeng nabi wamaknahu jengmaknaknak atau wa jiwaknakangjeng na jiwa na nabi Nakola minddahahkan guststi Allah hukak Kajeng nabi Ila maorrihi karena tempat calik nakangjeng nabi minshodafatti Aminatanyatana rahim Sayyidah Aminah anu disa umpamakenkana kerang. nonpangna disa umpamaken Kan kerang sabab Kangjeng nabi lir ibarat Intan dina pada mulia ujeng e, berhargan na pelaran Ki rahim Sayyidah Aminah disa umpamaken Kanak kerang azzu Riati anu bangsa Zuhro turunan- nanakjannten Sayyidah Aminah dinis Batan azzu Rih hartosnak turunan Zuhroh kumargi jenengan uyuutna Zuhro bin Khilab jadi Sayyidah Aminah di binti Wahab bin Abdimanab bin Zuhrah binkillab dikilab tepangdai sareng nasab kangngjeng nabi ti jalur ayaah na nyata jalur Sayyid Abdullah waok je nga istimewaken hakka Sayyidah Aminah saal qribu zat anu Maha caket almujibu zat anu mahanga ijabah dua teges Na Gusti Allah dian tak ku kusaababian kabuktosan itu Sayyidah Aminah untuk man eta jadi seorang ibu Li mustfahu Kamahluk anu dipilihku Allahnyatana Kangjeng Nabi Muhammad Wanu dia jeng dipanggil tawa diumumkan, samawati di pirang-pirang langit Walarddi jeng bumi naon biham lihathak berita ngandung na Saidyidah Aminah Lianwarihi karena pirang-pirang cahaya na Kangjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Adzatiati anu bangsa zatiah Hartina cahaya-caya Kangjeng nabi anu berbentuk fisik Wasoba jengges rindu sahkuluobbin saban-saaban anu rindu. Lihububi nasimin karena pirang-pirang berita berita kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad anu disaumpamakenkana sepoi-sepoina atau wahili wirna angin spoi-spoi. Soba anu ge ngarinnduken itukulu sobin huka itu hu nasimin nya tanak kangngjeng nabiwakusiat jeng, Nabi. jeng dipakeanan naon al-ardu bumi, Bada tuli jadbihakdinanas sababada lila tandusna itu bumi Minan nabatitina tumbuh-tumbuhan hulalan ku pirang-pirang pakaian sundu siyatan anu bangsa sutra itu hulal wainaat jengges asak nonattimaru pirang-pirang buah-buahan Wana jengges deket naon asyajarru as takal liljani piken pirang-pirang jalma Numanen, étant Jana anumanen itu jani hukana itu sajajar Wana tokot jengges nyariosken Biham lihi karena berita dikandung na kangngjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nonkul luda batin saaban-saban satu anu kumarayap likuraisin nu tetep itu dabah milik orang Qures Bipa Sohil al-suni, Ke kalawan pirang-pirarang bahasa anufasih al-arobiyti anu bangsa Arab itu alsun atauwak mu di lempgen mah bibas sohil al-sunil ayti ku pirang-pirang bahasa Arab anuasih wakhot jengges goncang tauges runtuh naon al-asir rotu pirang-pirang singgasana raja-raja orang kafir Wal asnamu jeung pirang-pirang patekong alalwujuhi Barina pirang-pirang wajah Walaf Wahhi jeung pirang-pirang paham watabasyaot je ge bunga naon Nuhusul Masyariki pirang-pirang hewan liar di daerah-daerah timur Wal maggoribi jeung pirang-pirang satu liar nu ayat di daerah-daerah barat Wadawa buha jeung pirang-pirang nukumarayaaptina itu wuhus albariatu anu bangsa satuok laut itu dawab jadi wadawa buhalbahariah jeung pirang-pirarang satuok lautnya itu wuhus gitu dilembangkan Wah tasad jengges ngaleguk saha al-awalimu <tut> pirang-pirang makhluk Minas sururi tina <tut> lantaran kabunga kabunga Kasan, Kana gelas Humayatan Barina kacita Bumahna wabu Sirot jengges di berebeja saha aljinnu kaumumjinin bididlali zamanihi kanak deketnak zaman Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alai Wasallam Watuk kiahad jengges digagalken saha alkahana tuh pirang-pirang dukun. Hartina para dukun dinatatkala dikandung na Kangjeng nabi perdukunan perdukunannateih jadi gagal tepungsi elmu perdukunannatete waroibat je gesiun tawa gumper sah roh baniyatu pirang-ping pendeta wala hijak jengges ngobrolken bikhobarhi kana berita kangngjeng nabi Muhammad Shallallahuaihi Wasallam sakunluhabrin. saban-saban anunya nyaho kana ilmu akhir zaman atau uskup gereja bisa atau pendeta khobirin anu waspada itu habrin wa fihi la husnihi jeung dina sifat kasayaanna kangjeng nabi taha bingung itu kulu habrin wa utiat jeung geus didatangan saha ummuhu ibunda na kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam fil manami dina waktos kulem punya Wala teras dicayoken laha piken itu umuhu Sayyidah aminah. naon innaki koda hamalti bisayidi la aalamin wakhoiril bariiyah fasamihi wahotihi mu Muhammaddan fainnahu satu madu ukqbah Innaki saya tosna anjun Sayyidah aminah. koda hamalti eteta nya tages ngandung anjun bisa Ydil alamina ka tuana pirang-pirang makhluk wahoiril bariiyati jeng anu pangsa sayak makhluk fasami Mangka kedah nganamian anjun hika itu say ydil alamin. takangjeing Nabi Muhammad Iwaldotik dimana-mana ngalahirkan Anjen hika itu Sayidil alamin Muhammad dan ku nami Muhammad Haros na anu dipuji fanahu karena saya tona itu Sayidil alamin satu madu eta bakal dipuji naon ukbahu perilakuna itu Sayyidil alamin. والله اعلم بالصواب سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم